bawa ke tempat ini juga sama tembak KB beres BAKB etalah kopeah kenang-kenangan Spanyol datang ke kuari dipakai ku anak urang sebenarnya mah nyana teh nyerikeun urang duh sia goblok kunaon make kopeah kos gitu eta teh penganiayaan terhadap Islam urang teh nyawa sejarah dipakai bae pan ku urang anak urang dibelikeun nyok tolong aja pamajikan urang milih hiji deui cenah jang di dieu itu nyawa sejarah makanya menurut nyawa sejarah Inggris Masya Allah eta teh non kitu ngaranna pembantaian terhadap umat muslimin mukminin ulah cukup pakai kopiah bae cukup pakai kopiah hideung Bismillahirrahmanirrahim. Urang ieu mun nyaritakeun hukum di negara urang patali jeung Quran. Lain eueuh nulik siap cuman merasa teu kuat karena henteu berbarengan teu bersama-sama bab urang mah guari diteken ku tangkorak Amerika make tangkorak sing ada itu mau tidak mau politik diputerkeun ku manehanana ekonomi mangis puguh kuari budaya terus dijajah lepas tina penjajahan Belanda asup kuari penjajahan Nasrani Yahudi berbentuk birokrasi politik ekonomi geus kuari pamarentah teh kadeleuna bae sungut urang Indonesia kiai-kiai nu di luhur nu teu berdaya teh kadeleuna mah sungut Indonesia padahal eta teh sungut bule corong bule lamun kiai geus henteu ngobarkeun Al-Qur'an ngobarkeun hukum-hukum batur berarti eta kiai geus lain jati diri kiai itu keneh atuh pejabat-pejabat kadeleuna bae make burung Garuda Indonesia padahal mah diganti teteh sungut bule-bule lamun di parlemen jadi sungut bule atau di gubernuran geus sarua bule di kabupaten gitu kan KRT RT bule atuh atuh ge ngahiji beungkeuteun aja beungkeutan di akhirat jeung si bule gitu aduh salametkeun diri urang mumpung aya keneh waktu teu bisa urang nabrak lantaran teu kahontal urang bae nyalametkeun diri taqarrub tadarrub ka Gusti Allah Gusti abdi sanes teu hoyong make Al-Qur'an seutuhna di antarana kisos itu sangat tidak berlaku baik eta had zina had mabok had maling had bunuh diri sama sekali eueuh saeutik-eutik acan diberlakukeun hukum Al-Qur'an abdi sanes henteu bade nurut ka Gusti tapi ruang lingkup pamarentahna anu geus dakur jeung kitab suci Gusti abdi mah bade unjukan ka Gusti hampura Gusti besi abdi kababawa embung abdi mah embung kababawa tak kudu kitu
tengah beting teh kudu kitu tah mun teu kitu engke dihijikeun jeung bule-bule cak Allah dihampura sia ku aing tapi pan sia pernah ngadukung calon bupati kan aduh cek kiai sial kaduhung ngaji aing ya sia teh kurang ngaji ka dieu atuh aing tahan teu kasihan ka ditu kanu tenang ngajina ulah ka dieu teangan kiai nu tenang jang di dunia tapi riweuh di akhirat jeung bangsana ka ditu sing hade dukang dukung teh nya mun berbau-bau bangsa beringin-beringin sarua kabeh ge lain Golkar bae memang endek ngamajukeun hukum batur di urang teh serba salah ieu mah keur carita Quran teh teu dipake ngaju urang ulah teh dukang dukung gitu dukung ai dibere duit mah komo gede mah ngaju-ngacung bae di abdi mah atos cenah dirante sia ku aing pilih dukung jang kalangsungan bangsa jeung negara tapi ulah main sugak sogok tah eta nu kosana itu ulah daek dibeli diri urang aing ye ku dibeli mah berat boa milih ge berat tanggung jawab di hareupeun Allah tak kudu boga pikiran kitu tah ngaji teh ongkoh jadi kiai tapi teu robah-robah heueuh pan jadi kiai ngaji terus bae tapi teu robah-robah atuh komo nu lain kiai tu lain kiai mah pan ka neraka ge pantes ka neraka ai lain kiai mah pan ai kiai mah teu pantes ka neraka misalna lurah camat ka neraka aduh cek urang pantes urang ge ngamanteskeun kananya kanyana bupati cenah ka neraka atuh mah jeuhna tapi lamun kiai mah kan neraka ji teh kiai di ka mana eta oh tepat makin kolot urang kudu makin kolot atuh ilmu urang artina kudu makin apik sebab geus tereh kaditu sababara lengkah di ngaji maca kitab mah cek Imam Ghazali lain cek ulah babari horeng ngahartikeun ku hate nu hese teh haju make makin urang ngaji makin leuleus makin bersinar hate tambah tentrem tambah waro tambah tawakal tambah ngeunaheun salat ka Allah kitu beuki ka ditu teh lain beuki abrut-abrutan begitu kiai tenar teh terkenal di mana-mana diambean ku bupati dijadikeun kesempatan eta kiai ku bok-brok ilmu teh dipake neangan jang meuli ban jang meuli naon deui sen oli hina amat teh ilmu mah pake meuli ridho Allah subhanahu cenah urang bakal susah tuh bun kos kita kajin moal kebel di dunia mah cenah pemajikan ceurik neangan deui nu teh ceurik bentak naon sih eleh ku pemajikan deuk ka Allah eleh ku pemajikan urang deuk tawakal magahan ngaji tentrem pemajikan noelan titah usaha mah nya eleh ku pemajikan kayakinan urang teu mah kiai ondo teu mah kos ondo sama kiai kos iya jadi makin ka dieu lain jauh na ngaji lain deket na ngaji sadajan ka Eropah ka Amerika ka Timur Tengah nu dimaksudna mah ieu urang leuleus hate ngaji tangan jang supaya leuleus hate
Antak Kangjeng Nabi mah supaya leuleus hate teh nasehat teh lain bae ku jelema. Kafa bil mauti wa'izon. Nu paeh sing jadi nasehat ka urang. Hiji mangsa deui mah Kangjeng Nabi nyarita jadikeun nasehat eta hewan. Kangjeng Nabi nyarita pergantian waktu sing jadikeun nasehat berang ka peuting ka beurang. Antaran di waktu eta lah urang bakal terjadi kiamat sugro yakni maut. Jadi lain beuki ka dieu beuki abrut-abrutan tah eta ilmu jadi hijab ngaranna. Ayana urang rada tapak saeutik tina dunya menempuh ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Dirasakeunana ieu ku ari kararieu dedengean jeung dedeuleuan makin kaharep makin pohar. Nuju urang kababawa di nu boga elmuna atuh anggeus-anggeus. Ieu mah keur carita koleksi doang ya ilmu kisos mah. Jadi sanajan teu ditelek-telek ge ngaji na ieu nyantai bari ngarokok, bari ngopi di handapeun tanggal Ambon. Eueuh masalah ieu mah ngaji ieu mah ieu. Eueuh masalah lantaran memang moal dipake ieu mah. Sakadar nyaritakeun hukum Al-Qur'an nu diterjemahkeun ku Kangjeng Nabi, nu diistinbat ku para mujtahid, dibukukeun mudawan ngaranna ku ari ku urang didengekeun dibahas. Masya Allah, urang mah geus hasil ngaistinbat para ulama. Tinggal ambae, tinggal ngadahar bae, tinggal mengkonsumsi teh kudu hese-hese. Mentak jasana luar biasa para mujtahid, para ulama tarjih, para mufti. Sebab mun eueuh maranehanana urang deuk ngahartikeun Quran kumaha, jadi hartikeun ku Muhammadiyah ku Wahabi nu langsung teu make ulama maja karari itu raraduta. Jeung nyana geja anti-anti ulama ge buktina mah meunang ulama deuk ngahartikeun kumaha atuh nyana ngan teu tawadu doang. Teu tawadu teh teu asor kana jasa-jasa para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang nu mantak ziarah ka Banten, beuh jasa Sultan teh Poharaja babad Banten. Keur carita cacak-cacak nyana henteu babad Banten teu berjuang di Banten, beuh meureun urang masih kedeh nyekelan ilmu rawayan. Cimplong meureun loba keneh di urang ieu. Sakieu geus aya Sultan dakwah main cimplong terus bae. Sakieu ge Sultan geus dakwah atuh jaga pleh maremi ja terus bae. Sakieu jiga Sultan dakwah ka urang mabok jeung zina ja terus bae. Dedengean urang geus ambalayah ku ari nu kararitu teh nya insyaallah beresan diri urang masing-masing. Sebab nu bekal menghadap ka Gusti urang sorangan nu bakal ditanya diintrospeksi urang kabeh. Kurang geura hisab awak urang hasibu qobla an tuha sabu. Salat aing tibalik datang ka ayeuna komplit apa henteu? Sanggeusna komplit bener syarat jeung rukuna apa henteu? Sanggeusna bener syarat jeung rukuna babacaanana bener tah henteu, sanggeusna bener atawa henteu babacaanna khusyuk atawa henteu. Terus makin hari itung ku urang perbaiki salat urang.
hari ieu mah ya bangsa pertanahan boh teu meunang tinggalun diperbaiki bener-bener urusan perdagangan diperbaiki henteu jore bagus tapi kunaon nu bakal urang menghadap langsung ka Gusti teu pati diperbaiki salat urang zakat urang sakedeung deui urang puasa puasa urang tingkatkeun tina puasa tahun-tahun nu geus kaliwat tahun nu kaliwat puasa aing menghabiskan bonteng suri 150 nah turun ku ari geus turun 100 jadi dikurangan 50 meulina mah tetep 200 nu 100 jual aduh ya gitu introspeksi ayo makin hari makin bagus urang eta pepelakan amal urang kitu teh boro-boro ku Allah ku urang ge karasa ieu ku tatangga urang ge karasa ku pamajikan urang ge ku keluarga bakal kanyahoan engke ge ngomongna lain deui rada beda ka haji tahu dia mah ya biasana mah lain kitu puasana kuari mah ngadekluk besokna di musola balik-balik maghrib barang ditanyakeun teh orang morongkol tapi deres sakitu ge deres jadi pemajikan ge beda ngomongna rada aya perbedaan kunaon emang bu biasana mah abrut-abrutan bulan puasa teh aja ngomong wow tapi di tahun ieu mah ja bagus ka haji teh loka mana bejana bea Quran 5 teh genep cenah tah iyalah coba motivasi diri urang dorong diri urang naon nu bakal ngajadikeun motivasi ka diri urang bolak-balik gerege bolak-balik artina nu jadi motivasi teh nu jadi ngadorong model kieu aya jelema jawara gagah jasad sanggeusna gagah pohara kagagahanana deuk batabraka ka rumah sakit urut eta hatena luar biasa leuleus jasa aing nganterkeun bae ai Jumat ka masjid di heula padahal mah tilok salat tadi tilok salat tilok kai kiai aing ajak atuh sakiana ieu silaturahmi leuleus kan hate teh ngomong di harapan kiai aduh kamari mah kula ambalaya hirup kuari malah dek tobat moal deui besi kaburu paeh tuh kan bagus kan hebat kan make tungkeut jangan leumpang ge doakeun cenah kiai lah geus moal deui cenah kula ieu bo Jumat ge ti heula bae ngaji ge pohara diu barang sehat deui boro-boro kayak makiai amprok kayak di jalan kayak makiai malengos eta kos gitu ta jadi berarti eta bagusan keur gering apa bagusan keur sehat orang doakeun mah mudah-mudahan gering terus eta motivasi gering hebat ta nu ngadorong kana ibadah jelema kerja di pejabat wah ambuala ya hirupna di mana hotel di mana aya di mana naik klub di mana aya awewe geus dibawa lantaran duit tinggal ngarawan bae menang nyokot di tukang dangder tukang toge menang nyokot di tukang oncom tempe teganya dirau kunyana geus dipake hiburan kuari dibere gering nyana atawa ditangkap ku polisi atawa enggesan jadi pejabat nah jadi DPR emang kiai begitu pakai kokoset bae bagus tuh masalah aja kiai na ulah embung biasa bae emang kiai mah asal geus turun untuk ka kiai emang kitu tiba heulana
ente boga masalah mah tilok datang ka kiai. Emang gitu jadi ulah kieu sia ai geus kieu ka aing ai kamari henteu ulah kitu. Atuh bengkel jenganan. Bengkel mana aya mobil bagus ka bengkel atuh malah aya. Kudu geus sorong. Tak datang ka kiai mah ieu bangsa tahun kolot dan onder di kudu diganti. Waalaikumsalam. Dari mana? Aduh, saya dari Jakarta. Ada apa? Sakit saya, Pak. Oh, udah lama ya, ada sebulan malah. Terus, tadinya kerja apa saya pejabat, tadinya pakai. Terus ya sekarang mau udah pensiun. Tuh. Dulu dia apa cek mana? Cerita geus nyana kerja di pejabat mau pohara jasa anu. Oh iya berarti bayawakna ya. Nusok diceritakeun dina koran teh ieu horeng bayawakna ye. Cek hate bae ulah oh ini bayawaknya ya. Ulah gitu. Ngegel kayaknya. Ini ada apa? Doain aja bagi takut saya keburu mati. Bagus kan berarti. Terus jangan ngomong-ngomong sehingga tuh guys calik. Alhamdulillah. Calik. Ya udah duduk. Jadi kebelah dia dongeng leles hati. Alhamdulillah. Balik. Seminggu deh nyada datang bebeja gagiai anu balik. Seminggu deh datang leles hatena. Kiai cenah ye pangmikeunkeun ka fakir miskin tuh kan. Ye jang pasantren, jang masjid dipetak-petakeun. Beres terus pulang ke rumah sakit. Jawabna malah dulur-dulur nage ngejemput cenah kiai supaya ka dieu. Eta hebat kan. Leuleus kan berarti geus pohara jasa tah hatena teh ka Allah deukeut eta kos kitu teh deukeut. Beres balik ke rumah sakit jag waringkas sehat bebe jaga ki alhamdulillah ki berkat doana cenah mantep jasa guys pokoknya doakeun cenah beli mobil anyar nah sia mulai ya meuli geus mobil anyar leng istinya hokaler kidul tak bagusan keur gering apa bagusan keur sehat bagusan keur gering eta nu dicaritakeun tadi sebenarnya siage kitu. Sebenarnya kitu sebenarnya. Akur eta sebenarnya. Tak gitulah. Jadi nu mantak jelema muriang teh deukeut ka Allah tah bukti tah. Bukti tah kos kitu. Tapi lamun ahli Allah mah lain deui. Lain deui pan eta mah tataina abrut-abrutan jadi leles dulur-dulur ngalayat hayang dilayat ku kiai ku ustad malah dijemput jaim kaneun ieu sakitu tajana mangis asa deukeut ai bangsa ahli Allah mah lain begitu dek dibere muriang geus lah ulah kadar ieu jelema riweuh tuh geus aya nu neuk mah tungguan bae di arep geus cukup geus kita balik bae geus teu kudu kapanggih cukup geus riweuh lantaran geus teu hayang ngobrol beuki dibere muriang beuki mantep ibadah ka Gusti Allah beuki terus bae embung per detik embung poho ka Gusti Allah mendak kadang-kadang waktuna teh tertentu jam sekian bae geus kaluar deui nya embung diganggu nikmatan jeung Allah jeung kobo kapanggih jeung camat geus teu hayang
saya ngapanggih jeung lurah jeung bupati geus embung baueun bau keur sehat bae embung dibere duit kuno kos kitu teh embung bau teh duit teh coba ge ieu mah lain lalagaan mamang mah teu pernah nguji duit dibere ku bupati 5 juta sok sabaraha kali diberena ngomong atuh sia ieu nang dagang atawa nang jujualan ieu meunang ti bupati atau ti pamarentah tenden di dieu nang dagang nang jujualan rada jauh ke satahun buka nu ieu mah pangaruh tah menang jujualan jeung nang dagang ambeuna biasa bae coba nang ti bangsa pamarentah ambean bau eta eta tilok ngahajakeun sih tilok dibere ongko meureun deui atau dipake bae terus sekep bau atuh kula bawa asup ka kamar teh kan ieu bau amat aya naon terus bae puyeng bau ka kamar teh puyeng aya naon isi di kamar aduh semprot ku kula mah ke hairspray waduh malah masuk inget eta teh nu sok dibeuleum teh buhur seungit paling 2-3 pel leungit ke bau deui dipel isi bau amat kamar aya naon terus bae hate teh jiban bau amat sih di lamari dikieukeun ja eueuh nu bau pas ka dijat oh ieu bau aya naon ye arek duit ti pamarentah ya tuh masya Allah aduh gegeran bae dibalikeun ka motor kos gitulah tah duit jadi bisa ngomong teh geus pernah ngalaman bau tah mas mentah ka teu hayang ge mentah kula mah sompral gitu hayang mah teu hayang lain lalagaan teu hayang ieu nu mentak diomongkeun supaya kadengeun ku pamarentah ulah mere aing teu hayang jasa sebab bau coba ge lamun urang ambe bau delan sia nyaho ka delan atuh nyaho aja beuki deeran ka bege atuh teu nyaho kumaha mun kitu mah strawberry teu nyaho pantes katarasi mah teu nyaho bohong tarasi ieu kurang mah ngomong alal hak lillahi ta'ala tengah aja eta duit disimpen bae pernah dibere disimpen kos gitulah terjadi lain ngahinakeun lain Allah mere kos kitu bau bae eta mah sakitu ge alanyar pan duit ai meunang nu kos kitu umpal lagur alanyar bau masyaallah da mah teu hayang embung bae datang ka kuari teh embung tah kedah kadengieun embung henteu anti pamarentah teh naon nya pamarentah teh dulur urang tatangga urang butuh nyin KTP butuh pengurusan SPP teh jeung kudu urang kan kudu ngadukung kudu atuh lamun pamarentah negara urang teh kumaha ngan gula embung dibere bau eta duit masyaallah barang dikaluarkeun henteu kamar jahe weuy atuh seger masyaallah kok mau pemajikan asup atuh bersinar-sinar Duh Gusti Allah badak lamun can pernah moal bisa ngomong mun can pernah jadi eta bet sabodo tak kos gitulah kajadianana masya Allah antak lillahi ta'ala sababaraha urang nu make tim sukses mere ka kula bikeun deui teh kudu dicaritakeun jelema embung bikeun kagetun nya bikeun naon pernah terjadi bau atuh jang naon teh kudu dicaritakeun jelema nu titah mikeun lain saurang tim sukses bikeun teu hayang ka ditu geun deui dampikeun ka datang ka kuari teu pernah datang ka haji jadi kula mah teu bendu ieu ka jelema henteu sama teu datang nyana isin atuh lain nyana bae nu isin mah tetangga ge loba nu isin teu masalah tah mah geus loba ngeun embung bau entek lamun aya Kiai Haji jadi tim sukses Golkar gitu teh melengek kula
lain melengak ai bau mah teh mah geus puguh ngan melengak jihan dadahe kanan atuh bager mah bager bae dukung mah dukung bae tahu lillahi taala satahun teh duit teh satahun bisa ke bae mali pake lah bae bau ya Allah ngaji encender geus ka bau-bau otak lamun urang ngadenge urayan kitu Syekh Abdul Qadir urayan Junaidil Baghdadi Imam Junaidil Baghdadi Syekh Sikti Ma'rufil Ghori parantes nyanama nu langsung neuleuh hakikat kula bae satahun dibere bau ku Allah kuari jadi embung bae sakapeung waktu aya hiji camat mereka kula pernah teu ditarima ku kula aya nu teu pernah lantaran abrut-abrutan jasa aya nu saja nu ditarima kene ieu keur carita salah sahiji camat teu ditarima jangan lantaran mabok camatna sina nyaho kula judi aya camat lain aya buktikeun ku ari jaya ngan moal dibejakeun teh rahasia sebab bareng jeung kula kitu depan bere bung teh hiji mangsa datang deui ka imah poe Jumat merekna teu sasalaman teuneun mah dihandap balik dengan ieu pamerenganna ieu teuneun deui ku kula kobal diatepkeun bae teu dipake-pake bau deui bae cak mamang teh ka dieu geun coba nu bau siapa di bau-bau ge terus bae hogo kos gitulah Masya Allah karim jah masalah dekuku mage salametkeun diri urang ulah pake abrut-abrutan ulah kabita kuno kos kitu tah lantaran meureun mun urang dibere neuleuh mah ku Gusti Allah gila sarua bae ngan urang mah dongeng-dongeng para wali bae kos kitu antieun saju guru-guru urang kamari alal haq abuya Cidahu lamun dibere ditarima disimpen di juru aya sakarung duit di pemerintah sakarung Abah Ucu almarhum caringi nu mentak mabruk ge ilmu na emang kumaha gitu teuneun nya nama di luhur tah kadinya di luhur pan nya nama boga nya naon karang-karana lain jadi tempat sarena teh kolambu kalor kolambu teh di kuku mah almarhum abah di dieu sok diteundeun bae dilaci tah kos kitu duit eta beureunanan ai ditarima-tarima aja besi pit dengan dibere embung beureun ku Allah ai urang kudu daftar proposal ieu keur carita guru urang guru abdi di wetan sami bae komo mama Bakri batab geus terkenal jasa guru urang kabehan kemudian atuh sakarang ngaranna mama Gentur mangus pohara jasa mama Satibi itu guru nu cikeun atuh komo nu baraheula mah pemerintah nage masih kene encan terlalu zolim geus embungeun kunaon kiai kuari antri teu salat asar acan antri pembagian ti sabaraha dia pun sabaraha ente antri mah nya mah dibere langsung doang teh mah ayo nanyakeun nu antri we haju sedih teh haju sedih ya Allah ya Karim kudu boga tekad kajeun teu dahar aing daripada antri kitu ja ilmu geus aya mantak naon teh boga tekad kos kitu aing mah kajeun ting teu dahar daripada antri hina amat Masya Allah ku dibere langsung ge eta teh bau atuh komo antri teh otak diteudeun di mana sih kiai eta kiai Masya Allah aing mah ka kiai doang ka lain kiai mah sabodoh lah lain kiai mah emang geus kadinya mauduna teh mah
carita di bere bau ta duit ya Allah ya Rabbi Gusti Allah gitulah ulama-ulama salafus sholihin nu mantap urang dina kitab dititah nuturkeun ulama salafus sholihin lain sorbana lain bajuna lain udeng-udengna nu kituna ge tuturkeun di zahirna cangkangna ngaranna nu jelas teh batinna ulah make udeng-udeng pake neangan duit di pemerintah ulah make jubah haju gaok kada duit di pemerintah makeun hayu bae langsungkeun jang pembangunan kantor jalan fakir miskin kajen geus tah kaditu kiai mah ulah panutan lamun geus teu bersih bensina kahijab mentek kaju teu sejuk dedeketan jeung kiai proposal jeung kiai anu ngahajakeun menta ka pamarentah lain itah misah urang jeung pamarentah lain tapi nyana terus urang-urang bageur biasa nyana ja osok menta tulung ka urang doakeun malah doakeun mudah-mudahan bener ngajalankeun roda pemerintah dana ulah kabita cara batu jasa ruanya ge hatena mah yang salah atuh sarua ngan ruang lingkupna bae di dinya da urang ulah kababawa ya masyaallah karim komo deuk puasa mah ya deuk puasa dikiriman ku bupati teh hiji kabanggaan letik jasa teh mah otak kiai malah ngarep-ngarep tahun kamari mah aya koton ieu eueuh nya aing jadi teu kapake sial jasa teu kadeuleu tanaon pan aing kiai ya Allah ya Rabbi teh si bupati ku tolol-tolol teh jare kanan bupati di jero ibah sorangan teu kadeuleu meureun aing kunyana sakieu aing tokoh kiai teh si bupati kunaon kos kitu kabari mah batik aya jeung duitna sabaraha warita kudu nama barang eueuh teh doa ka Gusti alhamdulillah salamet abdi mun aya mah santeun dipake pambeureun ku abdi atawa dibikeun ieu mah salamet Gusti sujud syukur tak kudu mah teu aya kiriman ti bupati teh ulah bendu ulah naon ieu mah sujud syukur teh salamet jadi ulah motif bendu lamun motif bendu moal beres atuh kaditu jadi penggerak teu beres atuh kadituna disebutna makar bisa lain damaikeun diri jangka Allah bae hungkul abdi Gusti pepegatan jeung makhluk hate deuk ka Gusti bae geus ulah aya ai dikiriman mah tarima bae dikiriman mah tarima biasa ulah kukubangan mun teu alhamdulillah salamet Gusti coba belajar kos kitu tak urang ngaji teh geus tahunan belajar kos kitu gitu ulah kieu bareng aing ngaji bae bupati ge deukeut ka aing alhamdulillah cecek eta teh sidar ngaji meureun sinar bekok tuh mah siapa salah nyinaran tuh kumaha si ngajina masyaallah kari coba usahakeun urang babarengan supaya urang kabehan menang nur ilahi sinar ilahi sehingga deket jeung Allah rasa kadeuleuan Allah rasa dideuleukeun ku Allah rasa didengikeun ku Allah kitu ge deh pemerintahan lagi doakeun we tetep mudah-mudahan bisa ibadah ka Gusti Allah sehingga negara urang jadi aman ulah kadenge korupsi amin ya robbal jadi tenang hati tentrem dek puasa tenangkeun ulah haju dek ngadeukeutan ka Gusti Allah bendu jeung DPR atuh ulah
kalakuanana doang jeung kos kituna jelema nama tatangga urang dulur urang kawau urang biasa bae urang teh can bisa kos kitu sebab urang mah tasawufna teu boga guru torekatna ngan zikir doang sehingga timbul fitnah ulah timbul fitnah tuh ibadah ka Allah mah jaga gedena mah hate jeung ruh bae lah cek dina ilmu tarekat Baitullah teh ayat 4 ngan nu 2 mah ulah ka dicaritakeun nu 2 baheula nu 2 ke besi puyeng nu 2 deui mah besi puyeng nu 2 deui mah jero 4 Ka'bah teh 4 Baitullah teh 4 nu 2 baheula Baitullah zahir Ka'bah sadunya titah ka Ka'bah Baitullah aduh hiji di roh Allah roh ka Allah jadi urang pan mun salat mustaqbilal Ka'bah awak tabah ai roh mah ka Allah geus lamun Baitullah mazahir setiap saat urang ka Baitullah saat-saat salat ari roh mah ka Allah tuh per detik per menit per hari terus bae ieu roh urang Baitullahna Ka'bahna Allah roh urang tak aya pertanyaan ti Kristen katanya Islam itu bertuhan kepada Allah jangan menyembah ke batu-batu kok dia nyembah ke Baitullah ke Ka'bah mun deugeut aing hadis ya kok yang soekeun beungeut sia ku aing sia ngaji atuh ayo penting ngaji bebalnya tabah zahir supaya kadulu seragam sadunya Baitullah dititah ku Gusti Allah roh maka Allah lamun bisa nu mantep ke Baitullah teu bisa mah urang gering atuh nangkarak bae jar roh maka Allah ieu atau di kapal atau ngareupana bae geus masalah atau anu teu jaho arah je kemana ieu nya Baitullah teu jauh ijtihad bae sorangan ja nu penting mah roh ka Allah ih atuh kumaha mantep ke kula mah asana sarareneb ngadenge kos itu seneb aju nu ditanyana teu bisa ngajawab deui ieu basa rua bae nu ditanyana dokter Andes wah sia mun aya di martil poe sia wah amat tuh gak jawab kos kitu bae ge setengah ngaji tak dokter Anda setengah ngaji coba cerita Baitullah sabaraha syariat batu hiji bae ketika orang mendek norekat dibejakeun 2 jang roh ma Allah lamun geus naik deui teh lain deui 2 nu 2 deui moal we pokona mah moal maka dibejakeun teh bang kudu mayar Masya Allah nuadak beki mantep ge ibadah teh beki kali itu beki mantep Baitullah na di bawah aya di jero hate aya tekeung teu penting berang di mana betu tekeung nu keung sataduain sorangan bae sieun sieun kadang teu sia aya momonon bisi aya kamangmang bisi aya kuntilanak ya sieun amat pugus sia jadi kuntilanak si baturna si sieun sebab aya Baitullahan teh gitu teh menarik orang mun geus carita kadinya kusakieu ge geus bisa urang tah geus nyaho kieu begitu salat tuh horeng awak doang ieu ke Baitullah hate mah kakabogo aing horeng gitu geus nyaho pantas sakitu sia nu mana kabog mana Cikupa biasa Sarwiti terus bae mantak ke salat atuh ai beungeut mah ka Baitullah awak atuh hate mah ka Sarwiti biasa eta pan salat nu tolol teh kos kitu teu nyaho Baitullah eta ngaranna pamean salat urang supaya rapi geus jaho ku ari mah horeng Ka'bah teh opatkeun bae nu 2 mah encan boga bagian nu 2 bae tah nyaho bae heula jadi roh horeng ka Allah masih keneh
Terusan ayat nu kamari di mana kamari teh ahli sorga teh dibejaan ku malaikat. Wahai jelema nu iman, wahai jelema nu iman tur amal soleh, antil kumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Ulah asa-asa segera ditutuh sorga nu geus disadiakeun jang maneh jung gara-gara ulah di dari bae ribet. Gera berangkat mana pimpinan kapilah namana ieu itu ayat ai gara-gara benderana gara berangkat ayo geus berangkat kabeh ka sorga. Masyaallah dipimpin geus puguh ku Sidina Abu Bakar Siddiq, ku Sidina Umar, ku Sidina Utsman, ku Sidina Ali, Sidina Hamzah, berbagai sahabat-sahabat kabeh berangkat mimpin para penganut-penganut. Dilanjutkan ku para kitu aulia-aulia Allah geus puguh al-aimatul arba'ah. Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Hambali, berikut pengikutna berangkat ke surga. Jeung anu nuturkeun anu iman jeung amilus sholihat turuy ka belah diana ku para wali-wali sanga. Ayo terus wah cenah aing adena geus jarah. Bageula sia geus. Wah berarti aing teh ngeunangan cenah bandarana. Salat henteu. Jarahna ge teu salat. Sia bisa teu salat gitu aing mah jarah ge neangan peperet. Sugan bae aya sakorsi. Kama lain zarah tanokasi dagang melalui zarah, dagang melalui umroh, dagang melalui haji, dagang tanokasi itu haji ulah itu sanung ulah pana tujuan kitu amat aing mah kitu bae aja dia teh kudu ku batu masalah we geus pokona tama dagang tama ngantak balalangkrut ge boga pondoknya na aju ngadirikeun yayasan umroh bangkrut pondok sebab niatna ge lain dek ngaluhurkeun agama dagang kabehan henteu aya hiji dua nu bebeneran kula ieu dek ka Mekah geus aya tu jamaah nama lantaran ieu jamaah perlu pembimbingan besi salah toapna besi salah engke saina jeung sajabana kiai mah diberangkatkeun ku kula eta bae pangbimbingkeun nya. Oh tu teu naon geus kos kitu mah niatna karena Allah. Masalah teh kos kitu mah ngaji keneh. Aju ulah nanyakeun ieu sabaraha pina. Tah asal geus pi bae dagang ngaran. Asal geus pi bae dagang ngaran. Oh ulah nanya-nanyakeun kos kitu geus pokona bae ieu mah karunya ka masyarakat. Bisi teh jahun kertoap batur maka kenca nyana kakatuhu tabrakan kan sai kudu mah disopah heula ka marwah nyana mah ti barwah ka dibabalik jadina besi kos kitu doang. Ke besi kieu deui di ditu naon jumroh batur mah di Aqobah wusto nyana mah asal eta lancuh bae jeger lain masjid emeng besi kitu doang. Tak dituduhkeun ayo atuh gitu karena Allah masalah ngaji ngaran dah cik malaikat antil kumul jannatu surga. Wahai jelema nu iman tur amal soleh berangkat surga nu bagian maneh geus jelas ditambahan deui ku kafir-kafir anu jatah surgana ku ari jelas-jelas moal kunyana diwariskan ka maneh uristumuha dua urang boga tempat deui. Masya Allah bokingan urang asli hiji jeung warisan ti kafir-kafir wah rajas widuh lamun teh mah satempat aya 70 widadari sedengkeun tempat ieu 70 kali 70 wah teu bisa ka mamana gugulingan di susu widadari urang. Halo Gusti Allah. Masyaallah. Kuari mah ahli sorga geus cicing di sorga, ahli neraka geus cicing di neraka. Geus masing-masing tempatna kuari mah.
malah sorga teh pernah dibukakan ditinggalikan ke ahli neraka tuh itu sorga teh tempat maneh nusa bener nama mun maneh iman jeung amal soleh kulantaran maneh teh iman ka Gusti Allah jeung ka Kangjeng Nabi Muhammad maka ieu tempat anu jang tata dina jang maneh kuari mah geus diwariskeun ka tatangga maneh doh geus minahin jasa pokona urang di sorga kuari mah urang sorga geus cicing di sorga urang neraka geus cicing di neraka maka kuari ahli sorga nanya ke ahli neraka wanada ashabul jannati ashaban nar ahli-ahli sorga teh menyeru ngagero ka ahli-ahli neraka lamun aya ahli sorga samiliar berarti samiliar ngagero kabeh mana tingku haramat samiliar jelema hoi ahli neraka cengeng-cengeng ujian pangeng ceuli didinya teh lain kudu kabehan lantaran bahasana ge ashab teh jama kapanggih jeung jama aljam jama di mana muqabalah jeung jama iza kubila lil jami maka tusiat maknana tengke diwarna-warna dibagi-bagi carana mungkin kelompok itu ngomong ke ahli surga mungkin kelompok yang ngomong ke ahli surga mungkin deui saurang-saurang yang ngomong ke jelema anu kunyana diwauhan keur di dunyana henteu lain bareng kabehan ngomong sakumaha abri kan jeung polisi lamun geus siap kabehan siap dan ngomong kabeh bareng teh aya kelompok itu kelompok ieu aya saurang-saurang nah ieu bahasana jama kapanggih jeung jama nada ashabul jamaah ashaban nar aljamu idza kubilat lil jam'i maka tuziat maknana engke bakal diwarna-warna berarti mungkin per kelompok mungkin perorangan nah bisa saurang kapanggih jeung saurang deui aya jelema ka sorga ku ari kapanggih jeung ahli neraka babaturanana Tedi sia di neraka aing di neraka Ted sia kunaon ieu di neraka kunaon pan sia keur ieu aduh jeung aing babaturan keur di dunia poe di neraka sih kredit ada geus puguh tabakan kos kitu tamata ieu mah jeung kafir baheula teh keur di dunia teh urang wau kasih engko material ko ahut ya tadina urang nyokot paralon kanyana nyokot kayu kanyana nyokot engsel kanyana bahkan sok ngobrol ai prak di akhiratna urang maka sorga si ahut maka neraka kok di neraka iya kenapa kau neraka ya nggak iman waduh kok aduh dan neraka ya panas ya jangan ngomong aduh atau Presiden Gus Dur kapanggih ke jeung Presiden Clinton baheula kungsi ngobrol wauheunnya nama jeung George Bush wauheun jeung George Bush engke kan Gus Dur ka sorga Clinton ka neraka George Bush ka neraka jeung berbagai-bagai nu ka neraka kafir kan disapa ku Gus Dur hei Clinton dadah sini come here ngobrolnya ada di dinya waduh jutu mari teruskeun aing emang kunaon teu bisa jing aduh langsung nyaritakeun bagaimana kabarnya dan apa yang dilakukan aduh ngobrol ta perorangan ngobrol urang ngobrol jeung sing ahut jeung si siang-siang malingseng ngobrol jeung si tegwan ngobrol urang kabeh jeung kafir-kafir geus jelas-jelas ahli neraka atau babaturan urang ngejawara tadi nyabu bae keur di dunia nanti waduh teu eureun-eureun
nyaho kaler kidulnya geus teu nyaho naon teu nyaho naon kasanga saya keur keur aya di langit aing di langit sabaraha di langit ka-7 aing keur di Sidratul Muntaha goblok nyabu bakos gitu tolol saya kapanggih jeung saha waduh kapanggih jeung Gusti Allah tolol teh coba nu jamu mah bloon nu jamu mah kan lamun kumaha kadengena ngadenge nyana mantes rajaban nyana asa ka langit ngadenge kitu Kangjeng Nabi kitu naon naik buruknya na asa naik buruk aing geung Jibril naik buruk ya Jibril urang mana bojong tolol taruh jabu gele mah kecil jabu mantep guys tambah ku ekstasi dicarekan geus seuri nya syakron tolol sakikitlan we aing keur aya di sorga Firdaus waduh eta jelema nyabu teh kos kadari di Indonesia teh pohara lain bae masyarakat biasa polisi abri nyararabu geus teh aneh ge cenah kieu ulah sok suuzon aing mandek suuzon bae kumaha lamun ditajakeun data lengkapna nyaho jasa aing ulah sok sombong ge sekali-sekali sombong kon kos nyahoeun jasa makana kitu ge nyaho jasa abri nu mana moal bejakeun eta karak rahasia polisi mana eta karak rahasia lain apa polisi tangkrang di mana bae lo DPR ge nya nyabu sarua bae sok sambarangan kiai aing ngomong teh abong letah henteu make tulang cak satulangan letah aja henteu eta sasangeunana bae atuh gue main bae aing mah nyaho sia teh boga ka nyaho sepeda dagang toge itu siapa emang kiai osok beberangkatan gitu tetep kudu beberangkatan nyaho mah nyaho jasa nyaho di mana kiai makana ceng dah ahli sorga nu geus aya di sorga berbagai kelompok berbagai perorangan kapanggih nyana jeung ahli neraka bahkan ngagero weh tadi weh kok ahot waduh kamu di neraka ya iya nih an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan nyata-nyata jelas-jelas kami ini telah ada di surga dan apa yang pernah dikatakan oleh Rasulullah disampaikan dilanjutkan oleh para sahabat dilanjutkan oleh para ulama mengatakan bahwa siapa orang yang beriman takwa beramal soleh nanti akan diberi kenikmatan yang hakiki telah nyata sekarang saya merasakan surga yang luar biasa apa yang dikatakan oleh para kiai-kiai ya kebetulan kiainya juga bukan kiai Golkar. Kiai Golkar mah nggak tahu sekarang di mana itu kepalanya nggak tahu saya. Ini mah kiai yang asli. Ya dia pernah menyatakan bahwa siapa orang yang beriman kepada Allah dan Rasulullah beramal saleh akan diberi kenikmatan yang hakiki surga. Saya telah menemukan qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Mantap bener bukan sekedar mantap mantap ada apa sih itu di sana itu wah tete banyak bener tete berbagai potongan semua udah pokoknya enak sekali dah buah-buahan banyak di sana kendaraan luar biasa pokoknya mah pengen minum kita pengen air apa juga ada yang namanya bir Manson itu mah kecil di sana di surga yang saya rasakan luar biasa banyaknya wah pokoknya mah susah nyeritain dah sebab apa dulu kan kiai mengatakan kalau muludan rajaban dia selalu mengatakan siapa orang yang beriman dan beramal soleh surga bagiannya di sana akan menemukan kenikmatan yang hakiki saya sekarang sudah merasakan angkot wajadna alaih saya telah merasakan ma wa'ada rabbuna haqqan nyata-nyata yang mau saya tanya
ditanyakan, fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqo? Apakah engkau juga menemukan apa yang telah dijanjikan oleh Allah, oleh Tuhan, bahwa setiap orang yang tidak iman, tidak beramal soleh akan masuk ke neraka? Ini sudah menjadi kenyataan apa enggak? Nyana ngomong kolu naam. Apa yang engkau telah tanyakan tadi, bahwa kenikmatan yang hakiki bagi orang-orang yang masuk surga engkau telah merasakan. Kami pun telah dijanjikan oleh Allah dulu waktu di dunia. Kami telah mendengarkan para kiai ceramah, orang yang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah Muhammad, itu nanti akan diberi surga. Kebalikannya, ketika tidak beriman dan tidak beramal soleh akan dimasukkan ke neraka. Jelas kami sekarang telah ada di desa neraka. Oh, kamu udah di desa neraka? Iya. KTP-nya nomor berapa sih? Jangan ngomong KTP, gue panas nih. Saya di neraka. Kenyataannya sekarang telah ada jelas. Ucapan-ucapan para kiai dulu mengatakan orang yang tidak beriman dan beramal soleh akan masuk neraka. Saya sekarang lagi di kulub-kulub. Apa itu kulub? Itu yang gelotrok-gelotrok gitu. Masya Allah. Aing pohoan bahasa Melayu. Sika jawan ku bupati ka aing diondang teh yang poho tambah poho. Maka geus jelaslah ahli sorga nyaritakeun kanikmatan anu dirasakeun di sorga. Kitu keneh pertanyaan jang ahli neraka. Ku ahli neraka dijawab, muhun jelas jasa geus kapanggih ku ari maka nyeri siksa nu aya di neraka teu bohong. Fa adzana muadzinum bainahum al-la'natullahi 'alal zalimin. Maka tidinya lah begitu aya ucapan antara ahli sorga jeung ahli neraka. Silih tanya silih jawab, celengkeung aya malaikat nyarita, fa adzana muadzinun ay nada munadin bainahum. Malaikat nyarita, wahai ahli surga, wahai ahli neraka, perlu diketahui al-la'natullahi 'alal zalim. Laknat Allah, siksa Allah ditimpakan, dirasakan, diberatkan ala zalimina, untuk orang-orang yang zalim. Tinggal ngahep-hep bae ahli neraka. Di neraka ngadengikeun omongan malaikat. Nu mana nu zalim teh? Alladzina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha 'iwaja wa hum bil akhirati kafirun. Jelema-jelema anu menang laknat Allah nu ditibakeun diberatkeun ka jelema nu zalim teh ieu jelema nu zalim teh waktu di duniana. Alladzina nyaita jelema-jelema yasudduna nasa an sabilillah anu nahan ngalarang manusia tina jalan ka Allah. Nyanana geus teu daek iman ka Allah ka Kangjeng Rasulullah, di samping eta ngahalangan deui kanu deuk iman. Aya sekelompok manusia Kristen agamana anak nama hendak asup Islam disiksa kunyana. Ieulah jelema alladzina yasudduna an sabilillah. Awas kamu masuk Islam, akan saya siksa kamu. Tidak lihat kamu nih, bapak nih, lihat nih, mamahmu, lihat mamahmu. Kita udah kadung nyembah ke Yesus Kristus. Dia itu Tuhan. Dia dilahirkan di Yerusalem. Dia Tuhan itu. Kamu jangan sampai salah. Pak, itu Tuhan dilahirkan di Yerusalem. Sebelum dia lahir siapa sih Tuhannya? Jangan ngomong gitu lu. Gua malu ntar. Pokoknya Tuhan aja itu dia. Ya kan dia dilahirkan dulu 25 Desember. Walaupun itu kan dimasalahkan oleh Paus.
Benediktus, dia menyatakan karena dia sudah masuk Islam, sebab dia adalah meneliti bahwa menurut Paus bohong itu, bahwa Yesus itu lahir tanggal 25 Desember itu bohong. Saya sudah teliti, dari kebohongan itulah maka saya masuk Islam. Yesus itu bohong. Eta Paus ngomong setelah masuk Islam. Paus Yohanes Paulus pun mengatakan bahwa Yesus Kristus itu Tuhan dituhankan sebelum dia wafat, sebelum dia meninggal. Saya masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bohong itu Yesus. Yohanes Paulus nanya, naritakeun kebohongan Yesus Kristus. Nu kuari makana ditahan ge. Paus Benediktus eta karena menyatakan kebohongan Yesus Kristus. Nah, saya mau masuk Islam aja Pak ya. Jangan! Dak kadong, tahu kadong lu. Itu bahasa Cengkareng tuh. Dak kadong lu, Tuhan kamu itu Yesus. Dia dilahirkan di Yerusalem. Iya. Itu Tuhan, sepakat semua orang. Jadi dulu itu mengadakan konferensi bahwa dia adalah Tuhan. Jadi eta nyieun Tuhan teh konferensi mun cek urang mah di MPR gitu. Blon. Jadi eta menang ngajukeun masyarakat bahwa Yesus itu adalah Tuhan. Itu sebelum lahir siapa Tuhan, jangan ngomong gitu loh. Gua susah kalau gitu tuh. Susah gua juga. Gua juga gak tahu itu sebelum Yesus Tuhan itu siapa, nggak tahu. Katanya si Allah. Tolol tuh coba itu. Tapi lo kalau coba-coba lo keluar dari Islam, lo gua siksa lo. Lo kan anak gua siksa dah. Pokoknya mah kalau enggak kasih makan enggak sama sekali. Kalau suruh makan terus lu, sampai mejen lu. Apa itu mejen? Nah, itu bahasa orang pondok mejen tuh. Enggak tahu kamu mejen. Itu bahasa pangjore-jorena bahasa mejen. Di dunia enggak bahasa mejen eueuh. Masya Allah, tapi tetap baik hidayah mah datang, hidayatul khalqi, hidayatul irsyad, hidayatul taufik. Allah nu bogana kajen teuing di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah keluarga nu kafir, wayah datang mah hidayah Islam bae. Boro-boro eta deui ieu nomor 1 di dunia ngaranna ge Paus, eta makan imamna Kristen mah, tapi tetep bae wayah hidayah nyulusup mah ku Gusti Allah. Iman mahal iman mah, tapi kadang murah. Anak Ki Haji urang Bitung cuman sekolah doang di Semarang, balik ka dieu asup Kristen. Murikak bulu urang mah. Aya deui jelema ka Yogyakarta kuliah bebenean nyana jeung Kristen, balik hanya setahun ka lemburna, menta ka bapana ditikahkeun jeung Kristen. Eta mah no Kristen, tah mah Kristen masa no kudu kawin jeung Kristen. Ji, puguku lagi geus asup Kristen. Nauzubillah min zalik. Mahal, murah hidayah. Allah nu ngatur. Ya Allah ya Rabbi. Lamun urang nyaritakeun hidayah Gusti Allah nu agung, Abu Jahal kurang kumaha pinterna. Mamang ka Kangjeng Nabi tapi tetep bae teu iman ka Kangjeng Nabi. Ya Allah ya Rabbi. Tetapi Ki Umer anak bangsawan, jelema anu hebat luar biasa, kaya rayanya nama, pakaianna ge mun kuari mah puluhan juta, tetapi dibere hidayah ku Gusti Allah jadi pelopor jana perang di hareupnya. Hidayah. Hehehe, atuh hidayah mah hese. Jelema ti mana-mana daratang hayang ngadaekeun pangajian supaya leuleus hatena, supaya leuwih nyaho ka Gusti Allah, hidayah datang, urang lembur di dieu mah endahan indit. Ulah seuris ya, seun serikeun bloon sia, aing kasinggung. Eta teh urusan Allah, nu mantap kiai ulah sok mamarahan. Dititahna ge nyampai-nyampaikeun bae ulah sok maradu, tah budak kunaon teu nurut ka aing. Ye, titah nurut ge lain ka sia ka Allah. Matak lamun aya kiai ngomong kieu, aing asana pindah meureun di dinya. Emang kunaon? Teu daekeun nurut ka aing. Salah balilahan ta kiai. Tampiling habak tah kiai kos kitu. Siana bae ibadah. Leuwih ti sia ajakan, daekeun alhamdulillah, teu daekeun atuh sia bae nu bener jalain titah nurut ka sia ka Allah. Kitu. Lah cenah kiai geus teu narurut cenah ka kula di ditu mah deuk pindah bae aya eueuh dirinya masjid aya nu salat aya. Berarti kan nurut ka Allah, teu nurut ka sia aya naon di hate sia.
da jelema nama masjid geus aya ibadahna geus salat geus berarti nyaho ka Allah adapun teu nurut ka sia ngaji teu daek da ngaji ka sia dan lain sebagainya siana berarti teu wajar dituturkeun ku urang dinya lantaran di jerona aya proposalan ya dibabetkeun hulu sia ku aing sia tuh pan sia mah cenah kiai mah sayu kos kitu bae aing mah kos kitu pugu ngomong ulah nyalakeun di diri sia introspeksi ya lain kita nurut ka sia ka Allah urang cicing di dinya teu ngaji ge teu magahan ngaji jelema geus balaleuneur teu kudu ngaji ibadah bae ka Allah baca Quran nu loba baca shalawat nu loba zikir nu loba jehe ulah sok aju kulaonnya teu daekeun ngararaji ka aing hawa nafsu eta kos kitu jehe nah alladzina yasudduna an-nasa an sabilillah nahan teu meunang asup Islam saya Kristen yasudduna an sabilillah saya Yahudi yasudduna an sabilillah urang kuari lamun nyaritakeun tentang penganiayaan Yahudi terhadap Islam Masya Allah aya nu geus 3 peuting saminggu teu dibere dahar datang ka dinya sugan teh dibere dahar tonjok yeuna huluna ku pistol ces golepa seringan penganiayaan Yahudi terhadap Islam emang kos kitu Yahudi mah ti baheula ulah dijadikeun ku kumaha biasa bae urang mah ibadah ka Gusti Allah geus aya catetanana di Lauhil Mahfuz teh kos kitu nyana mah nyana urang mah urang bae ku ari nyaritakeun tentang dakwahna Yahudi di Indonesia atuh emang nyana mah ti baheula dakwahna kos kitu nya mah deuk ngayahudikeun Islam urangna bae sing kuat iman ka Allah iman ka Kanjeng Rasulullah kakarak dibere kreditna ge urang ngelai kakarak dibere televisi bae ge ngelai dibere tayangan-tayangan bae ge urang ngelai datangkan teu berjamaah mimitina kabla ditu lemah teu salat ye atuh urang anu salah jadi urang anu bener mah ya teu hayang aing diperbudak ku Yahudi piceun ta televisi urang emang sireman ganti tolol ki aja tolol itu boloon bin tolol tegerat teh moal aing Yahudi atuh aing Yahudi mah Uzair atuh aing mah Kangjeng Nabi Muhammad Nasrani maka ditu Yesus Kristus atuh aing mah Allah jeung Kanjeng Nabi Muhammad kumaha cek Allah bae aing mah dina Al-Qur'an geus dicaritakeun politik menurut Al-Qur'an ekonomi menurut Al-Qur'an aing mah deuk nurutan eta nyana dakwah aing bae titik beres ujian ieu mah sok kabawa ku pikiran nyana Pak ayo sia geura dakwah di dieu ye tolong sebangun panasna mah dunahan jangan di dia ngembangkan Kristen Aisyah nge sholat yang tilok sholat aja mah orang pada yang seri Aisyah balinger kan dah ya tu pokoknya mah aing mah teu sholat ge aing kudunya ngembangkan ieu bentar ayang ngomong atuh pikiran siapa heulanan kudu sholat lah kalau mau naon sia pokona tak sebab nu kos kitu mah okos bener bae engke da tidak boleh panggil nya aku pendeta kamu ini ada apa sih? Pokoknya nggak boleh ngembangin di sini, nggak boleh. Kami yang merasa tenggagu. Kamu punya mobil nggak? Punya. Bagus. Tuh bawa mobil saya. Yang mana? Oh no. Makasih ya. Yang kurang lembur. Kemarin telepon sih galak amat tentang ngomong. Lah, masing-masing nggak sih agak ngomong. Masing-masing basi. Jadi orang negara demokrasi. Itu nggak sebaik. Kurang nyana-nyana kok beda jeung kamari loba omong eta sih ganti mobil nanti mana eta lah masalahna tuh kan aing teu salat kos kitu aing salat lain ibadah teger mah ngaganggu kana salat aing ngaganggu kana perjalanan ibadah aing ieu teu beres ieu kajian kumaha eta urang kan kababawa ku hari kababawa urang ku hari make pakaian ketika Natal milu make nu moncongong ka dieu milu trompet milu urang lamun nyaho sejarahna mah sedih sebenarnya kumaha di Spanyol baheula aya Raja Isabella pan Spanyol teh negara Islam mantak loba ulama jebolan Spanyol urang Spanyol
Ketika raja tersebut ningali kebiadabanana, maka dibrondonglah muslimin, tembakan. Ketika nunurut ka raja dicirian, etalah make kerucut, eta teh ditembak. Siapa yang ikut agama aku, nurut kepada aku, aturan-aturan aku, cek Isabella. Inilah tandanya di pakaian kopiah eta. Kerucut, nah eta mah diamankeun ku nyana. Ieu mah yo anu tetep bae ka Allah, ka Kanjeng Nabi tembakan. Sabaraha puluh ribu mungkin ratus ribu buak. Aya tuh nu make kerucut kabeh eta mah aman. Sugan teh diamankeun ternyata ditembakan keneh bae terakhir. Bawa ke tempat, ini juga sama. Tembak kabeh beres. Beak kabeh. Etalah kopiah kenang-kenangan Spanyol datang ke kuari. Dipakai ku anak urang. Sebenarnya mah nyana teh nganyerikeun urang lu sia goblok. Kunaon make kopiah kos gitu. Eta teh penganiayaan terhadap Islam. Urang teh nyawa sejarah dipakai bae pan ku urang. Anak urang dibelikeun nyok. Tolong. Aja pamajikan urang, milih hiji deui cenah jang di dieu, Itu nyawa sejarah makana. Mun nyawa sejarah Inggris. Masya Allah. Eta teh non kitu ngaranna pembantaian terhadap umat muslimin, mukminin. Cukup pakai kopiah bae, cukup pakai kopiah hideung, make kopiah haji ulah make nu moncongong kos kitu. Bila perlu geus urang mah daripada kos kitu make helm bae geus. Make helm ka masjid geus make helm bae geus urang. Kunaon sia make helm lain daripada make nu ka luhur mending make helm bae geus. Salat geus dikitukeun bae geus make helm bae geus. Tuh, teu kebal pamajikan datang aya ka haji aya. Di masjid sing hade besi galak. Emang konon rada robah pikiranna. Lain bakal gerogol ke masjid. Nah iya alladzina yasudduna an sabilillah, nu ngahalangan nyana dakwah, menghalang-halangi untuk masuk Islam. Kabelah dieuna wa yabghunaha iwaja, nyana terus-terusan dakwah neangan jalan-jalan anu sasar mengkolkeun tina bener kana sasar nyana terus-terusan ngondisikeun urang ge aya anak sia ieu tujuan deka mana bangun onon gitu ngaranna make samping bebah kula mah deuk mondok we neuk mondok ka mana deuk mondok ka ditu bae kula mah hayang ngaji we sakola bae sakola ulah mondok engkene sia hese teu boga ijazah mah hese dahar sia tah eta kolot wayabgunaha iwaja batur deuk lurus ka Allah dipengkolkeun sakola eta ge termasuk jahanam ta kolot je mang wayabgunaha iwaja eta batur deuk masantren hayang nyaho ka Allah hayang nyaho ka Kanjeng Rasulullah melalui kitab Al-Qur'anul Karim anu dijabarkeun ku Kanjeng Nabi Muhammad melalui hadis Bukhari Muslim dan lain sebagainya anu diijmakeun ku para ulama melalui kitab-kitab fikih dan lain sebagainya nyana hayang nyaho ka Allah melalui syariat naik tarekat naik hakikat cakolot da ulah sakola bae sia dibiayaan ku aing hayu hayang kuliah ka mana deuk ka Semarang deuk ka Kudus deuk ka Yogyakarta deuk ka Mesir hayu ku aing dibiayaan asal sakola ieu kolot wayabghuna iwaja jahannam je sia eta ngagogondol tas naon sih duit bah deuk ka mana deuk ka dealer bah maksudna deuk meuli mobil sabar duit eta aya meureun 270 mah ieu yang meuli ieu na kijang Innova heuy ai sia ku kabalinger teu kudu digogondol duit cukup mawa DP bae kredit zaman kuari mah sia ulah make cash kos kitu di pangajian ge Ki Uci cenah kudu cash bae ulah ngadegeun Ki Uci moal maju sia ngadegeun Ki Uci mah ortodok Ki Uci mah ulah ngadengekeun geus sia maning kredit bae duit nu sawarena pake usaha jadi sia mobil boga per bulan katutup usaha sia ieu kolot wayabgunaha iwaja jahannam eta
anak dekat sorga ayang boga beli mobil teh jang Zara jang ngaji lah dikeskeun bae acara kredit tah haram nu model kos kuari malantaran dua akad antara cash jeung kredit beda harga kecuali anu saakad cash jeung kredit akur bae ieu mah kan beda ieu mah deuk lurus jalan ka Allah melalui cash diulah ku kolotna wa yabghuna aywaja jahannam ta kolot dipengkolkeun ku kolotna masyaallah ceng sia ieu bangunna nyekelan foto bae eta naon ieu bebene bah nalah ieu bebene sia bapak ngalamarkeun ka ditu ke heula pan sia anak abah pan dilahirkeun ku emak sia ieu teh pan hasil totoker abah sia teh abah bebeakan amat pak maksudna sia supaya nurut ka aing capek nyeun sia nu bener bah ye ieu kieu caritana ieu si bebene sia ieu make jilbab make samping emang santri di mana mondokna di Kinasuha Putat aing teu sedap teresep aing boga minantu santri aing mah teresep hayang aing mah sia boga sia teh boga pamajikan teh ya nu kuliah ye bahasa Inggrisna hebat bahasa Jepangna hebat bahasa Koreana hebat tah eta nu kos kieu ulah nu make jilbab kos kieu mah teresep ye boga minantu kos kieu ye paling ge salat bae kos kitu kita dagang teu bisa kita nanaon teu bisa teresep aing mah kajenting teu salat pokona majikan sia asal modern ieu kolot wayabgunaha iwaja jahannam ya kolot loba jasa ieu kolot di urang kan nu jahannam asana bagi dua buah di majelis ge ieu jahannam kabeh ya Allah ya Rabb ceng saya ngeluarkan motor ke mana ngaji bah ke mana Cilongok ya Allah ya Rabbi rumah tangga sia moal beres ku ngaji moal anggeus ku ngaji deuleu pamajikan sia tuh atuh pan sia eta keun kudu dahar kudu naon emang ngaji ku situ diberean duit ku kiai moal beres ku ngaji beresan heula imah tangga sia tah kajen ku kumaha ge je ulah ngaji bae abah teresep neuleuh sia ngaji bae mun abah neuleuh sia dagang aing resep tapi ngaji bae abah teresep waya bunaha iwaja ieu kolot beuleum habak bawakeun obor ku naon sia beuleum abah pandek beuleum daripada di neraka mending ku ari bah sia masokan teman-teman waya buguna yatlubuna sabil iwaja nu bener disalahkeun nu deuk ka dieu ka katu diulahkeun nu deuk lurus diulahkeun teh iya naon ieu ieu muludan bidah teh sok macem-macem segala muludan segala naon nyaritakeun Kangjeng Nabi kan lah geus teu kudu muludan ya di dia ya tah teu kencan muludan geja salat biasa sagala biasa ini muludan gandeng ngakeun muludan sagala rupa ieu mah kokolot lembur ngakeun muludan supaya rabat tambah cinta-cinta ka Gusti lah bejakeun geus teu kudu muludan wa yabgunaha iwaja jahanam tah budak jahanam usir habak jangan mokos gitu ya brak usia diusir beneran wa yabgunaha iwaja nu loba jasa ieu mah nu wayabgunaha iwajana nu mengkol-mengkolkeun nah anak kamu ini cita-citanya pengen jadi apa letik kan saya cita-citanya pengen jadi ustad jangan jadi ustad jangan coba jangan apa jadi apa saya pengen jadi kiai bah jangan nggak bagus apa jadi apa masinis aja ya masinis kereta api belum tak kolot jadi ustad ulah jadi kiai ulah jadi masinis satu naon bedanya jeung tukang beca masinis mah ngan beda saeutik doang itu mah buleud setirna ieu mah panjang ya Allah ieu wayabgunaha iwaja ya Allah ya Rabbi neng ieu kakak kieu neng naon jaimah geus teger mobil atuh geus aya 3-4na perusahaan geus maju Quran kan nitah nyandung nah
ieu mah kakak mandek adil saadil-adil naik pokona mah mun di neng 2 poe di dieu 2 poe mun di neng sapoe di dieu sapoe itu mah kumaha musyawarah jeung para syaitonir rajim engke. Nah ieu kumaha neng tah kumaha tah kira-kira jai imah geus teger kendaraan aya kakak usaha geus alhamdulillah asana meureun sapoe 10 juta mah kakak teh akan ngahasilkeun ka Jakarta ku neng di bank ge loba keneh kan duit. Nah ieu mah kan masalahna ieu karunya loba awewe anu henteu boga salaki ger terutama aya janda-janda aya yatim mah tak karunya ka yatimna kakak mah atuh heuh ja kakak mah aya soal kikituan mah jeung neng ge kurang kumangan yatim kan aya mere langsung ka yatim mah kan teu bagus aya kitu mah kan makna dikawin kan jadi yatimna kan bagus yatim mulai geus ceuli aya galedeg dadedor ieu bandek lain nanya wah kitu ieu mah kira-kira ridho teh henteu wayabuna iwaja. Tuh siapa emang hayang meureun. Masya Allah. Tapi pamajikanna ngasehatan kak kula ge janyaho ja kula ge santri imah dosa kieu geus leuwih ti teger atuh kendaraan ja hampir teu kapake duit ja loba kakak ieu ngadidik kula ge hiji teu kadidik ku momun 2 kak kira-kira kakak kumaha tah engke di akhirat tanggung jawabna kula ge ieu bisa salat bisa puasa dan lain sebagainya lain di kakak meunang ti sejen engke kakak lamun kawin deui teh kakak kumaha aju kakak engke berat ka ditu kula engke teu digilir-gilir eta siap teu ka neraka jahanam beh tungtung nama tol adena cek awewe emang siapa yang kitu bae dasarna sia mah embung waya guna iwaja udah loba jasa ya mengkol-mengkolkeun jelema tina arah nu lurus ka Allah ka Kangjeng Rasulullah dipengkolkeun walaupun hundeuk pesantren dipengkolkeun sakola walaupun hundeuk kes dipengkolkeun kana kredit walaupun nu cita-citana yang jadi bagus dipengkolkeun dan lain-lain sebagainya cara dagang nu bagus mah kieu dipengkolkeun ku urang ku cara Yahudi di Islam kudu kieu dipengkolkeun ku urang ku cara Nasrani dipengkolkeun ku urang ku cara kafir wa yabghunaha iwaja iyalah jelema anu zalim di Indonesia lain make aturan Al-Qur'anul Karim make aturan-aturan kitu ham nah iyalah nagara geus mengkolkeun anu urang deuk ka Allah urang deuk ka Kangjeng Rasulullah mampu lain mampu deui lain lalagan tapi kan dihalangan lah usaha nu ngahalanganna malah bejakeun si eta bae pokona malah nah ieu pemerintah urang teh wayabunha iwaja sebab teu make aturan-aturan Al-Qur'anul Karim zalim mun nyaritakeun pemerintah adil di Indonesia eueuh sahuntu-huntu acan sebab teu make aturan Al-Qur'anul Karim ketika kajian geus teu make aturan Al-Qur'an maka demokrasi asal sing bener demokrasi mana buktina wayabunaha iwaja polisi yabunaha iwaja abri yabunaha iwaja DPR yabunaha iwaja kitu kene pamarentah yabunaha iwaja tinggal tunggu we paeh jahanam di cenah kiai sok sangeunahna ulah kitu atuh nyuran aing mah kitu bae supaya sadar doang ieu masalahna oh jah heueuh supaya kitu doang. Nah, malaikat nyarita laknatullahi 'alal zalimin. Laknat Allah dibikeun dibere, ditembelkeun ka jelema nu zalim. Yare, jelema nu ngahalang-halang kana agama Allah, jelema nu mengkol-mengkol kana lurus supaya belok, supaya mengkol. Ieulah bari manehanana wahum kafiruna bil akhirati nyana teu percaya ka akhirat geus puguh Yahudi geus puguh Nasrani teu percayaeun kana yaumul jaza jaga di akhirat kitu keneh berbagai kafir teu percayaeun di akhirat bakal aya babalas urang ge percaya kosdu teu percaya lantaran cak haram cak agama nyana terus bae ngalakonan haram ieulah sarua jeung wahum bil akhirati kafiru ahli surga nyarita jeung nanya ka ahli neraka ternyata nyaritakeun tentang kanikmatan di surga kapanggih nu baheula hanya carita ku ari bakarasa
gitu kene neraka nu baheula hanya cerita kuari mah karasa. Nah masih berlanjut kene wa alal arafi rijalun engke aya araf antara sorga jeung neraka aya tempat ngaranna araf saha ye nu bakal cicing di araf wallahu alam bisawab.